Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Gusti Allah ngajelaskeun tentang mukminun al-kamilun al-iman, jelema nu sampurna imanna. Urang ge iman ngan iman urang mah bisa disebutkeun can sampurna, sebab iman nu sampurna mah ieu bagian anu patali jeung batin tilu, bagian nu patali jeung zahir 2 5. Lamun geus kasifatan kunu 5 ieu zahir jeung batin karat mukminna mukmin kamil. Lamun encan kos kieu mah encan mukmin kamil, mukmin biasa bae. Sakumaha bahasa Sidina Hasan cek anjeunna, lamun kula ditanya tentang iman atau iman lagi cek bae. Iman lain lalagaan, sakadar nanya saha pangeran Allah. Iman ka Allah iman, iman ka Kangjeng Rasulullah iman, iman ka malaikat Allah iman, iman ka kitab Allah iman, iman ka yaumil akhir iman, iman ka hisab iman. Iman eta mah kabehan. Tapi lamun imanna ditanya tentang iman anu sampurna, mukmin kamil nu patali jeung ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wallahu a'lam. Masyaallah. Nu tilu patali kana batin teh nomer kahiji sieun ka Allah. Sieun we ka Allah teh sieun. Sieun ka Allah teh artina sieun ka ancaman Allah. Innamal mu'minuna teu aya lian jelema nu mukmin nu sampurna imanna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sieun we dek ngalengkah teh sieun beusi aya dina bebendu Allah. Dek cukal-cekal teh sieun beusi aya dina bebendu Allah. Dek dula-deuleut teh sieun beusi aya dina bebendu Allah. Dek dunga denge teh sieun beusi aya dina bebendu Allah. Lantaran salah denge, salah deuleuh, salah kecap Allah ngancam. Sieun. Mana coba kuari samadis nu koskaran itu. Hayu. Urang banyak keur ngaji ge main HP, Pan. Kontreng. Geus teh sieun dibendu ku Allah. Geus teh sieun. Keluar di majelis, atuh geus mulai mata ceuli. Geus eueuh filteran urang mah berarti kan teu sieun ka Allah. Sakadar iman ka Allah, iman anu biasa lumrah awam ngaranna. Tetapi anu bener-bener ngerenyed hatena bisi salah lengkah, salah kecap, salah denge, salah deuleuh. Lantaran salah deuleuh, salah denge, salah kecap Allah ngabendu. Kulantaran embung biasa dibendu ku Allah. Wajilat qulubuhum sieun ka Allah mana jelemana. Iyalah khosyah. Nomor kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Di mana dibacakeun ayatna nambahan gede iman. Nu mantap manehana tambah gede iman teh lantaran ngadengekeun kalam Allah dengan penuh
penuh kesadaran jeung ikhlas nikmat. Urang lamun ngadengekeun ayat Allah aya dina sadar jeung ikhlas lain deui lamun urang ku Allah dibere misalnya ya dibere ku Allah trek ngadengekeun nu maca Quran teh ya lain makhraj lain sora nu kadenge ku urang teh kok ngeunaheun jeung kadengena teh okos lain dikuceuli kumaha bae kadenge eta kos kitu mah geus hese nyaritakeunna sebab tama perasaan jelema anu dibere ku Allah. Hanya jelema-jelema nu dibere ku Allah eta lah nu bisa nyaritakeun ge sekedar nyaritakeun ge ala kadar sebab moal kahartieun. Sebab nyaritakeun tentang urusan karomah eta teh bingung neuk nyaritakeunana ge. Moal daekeun nya nyaritakeun sebab moal kaharti. Jeung moal aya nu bisa nyaritakeun lamun jelema nu encan dibere sekan kos kitu. Moal bisa nyaritakeun tentang Allah lamun lain ahli Allah moal bisa nyaritakeun embungeun nyaritakeun tentang Allah anu aslina sebab naon sebab moal kaharti hartina asli teh hakikat hese. Nah ieu keur carita dibere geus ku Allah sekali-kali waktu dibere tek ngadengekeun batur ya Allah lain makhraj nu ngeunah teh lain suara jeung kadengena ge lain ku ceuli ngeunaheun perasaan eta nu disebut zadathum imana geus eta mun deuk salah ge teh deuk salah makhrajna suara jore geus lain ukuran suara lain ukuran makhraj mun nu macana ikhlas nyambung urang boga kasadaran jeung keur ikhlas muatan-muatan di diri urang naon hiji be Allah ngan eta datang ka dinya teh kapan eta mah lain pagawean memeh dahar teh mah sayang naonan di jero hate pertanyakeun ku diri urang hey awak ari sia sieun karesep sia naon anu ngaganggu sia naon pertanyakeun ku urang ka diri urang tafakur ngaranna engke aya suara-suara bila sautin wala harfin anu notogan ka jero hate urang tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun geus kos kitu kakarak. Jelema teh asal maca ayat sanajan saayat ngeunaheun perasaan nikmat zadathum imana. Ngeunaheun sebab ikhlas. Geus kadengena ge geus lain ku ceuli lain makhraj lain suara eta mah geus hese nyaritakeunana tamu nu kos kitu mah hese nyaritakeunana hanya nyana jeung Allah bae eta mah geus ngan aya seperti kos kitulah mun kurang dijelaskeun mah meureun sabulu-bulu eta ayat karasa nah eta teh kos kitu kakarak wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatsum imana tambah iman sebab nyana ngarasakeun. Urang makan kuari teh lamun ditanya kumaha eta bagus jeung Muammar gedeg 12 tos-tosan bagus mun itu itu mah teu bagus mun suara Haji Pendi eta kudu digunggura karena make pentil kadu set urang tuh kadenge gitu kumaha makhrajna Muammar jeung Danang Qasim kumaha makhrajna Muammar jeung Humaidi kumaha makhrajna kitu si itu teh tuh nu urang seberang teh sangaranna karata Darwin si Darwin urang mah palingnya ngabundang banding kos kitu bae selama urang encan dibere mah ku Allah kitu bae tapi lamun urang diikhlaskeun hate urang disadarkeun sadar-sadarna urang nyadarkeun diri ulah aya nanaonan di jero hate urang sabada ditafakuran jeung dimujahadahan kurang pertanyakeun naon sia kahayang sia naon karesep sia dipeka karido tah henteu ku Gusti Allah resepen tah henteu kos sia kahalangan si ku macam-macam nu kos karar itu hirup sia teh deuk ka mana jadi ka Allah waris sia hirup sia rugi amat kok kahalangan ku baju kok kahalangan ku kitu sendal kok kahalangan ku macam-macam nanaonan setelah kurang dipicinan Allah mere sadar ikhlas anu luar biasa ulah urang nu maca batur nu maca bakal akur jeung urang nu maca
urang maca moal daekeun kenceng macana ge moal daekeun kenceng teh moal daekeun gancang moal sadunia moal tah mah jelema lamun geus dibere kos kitu teh tek we moal aya nu gancang maca Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ngeunaheun teh ngeunaheun karasana nyana maca penting biasana bismillahirrahmanirrahim geus teu kuat henteu kuat ku ngeunaheun gitulah sewa juga anggel bae kan beda dah paling indah mah malah ngadengekeun batur teh ngeunaheun lamun aya batur nu maca masyaallah sebab urang teu sanggup ngucapkeun nya urang ngucap nyebut Allah ge teu kuat nyebut Allah ge teu kuat ngeunaheun urang maca sholawat ge ngeunaheun headset tah nyaritakeun ngeunaheun maca sholawat nyaritakeun zikir ngeunaheun eta urusan hese sebab tambah penemuan masing-masing kuari ngadengekeun batur maca Quran we masyaallah karim ngeunah teh lain sora lain makhraj tapi aya nu sentuhan-sentuhan anu hese energi nu datang ka urang nu hese dicaritakeun eta lah rahasia Allah. Nah lamun geus datang ka dinya zadathum iman tambah iman sebab karasa kan punya iman urang mah kuari gan disungut doang encan karasa numantak engke di akhirat asyhadu an la ilaha illallah abdi nyaksian bahwa daya pangeran wajib disembah kecuali Allah sia wawanianan nyaksian emang karasa ku sia ji henteu sia wani nyaksian ji aju geus kieu kumaha tuh syarat cek malaikat ulah tuh bongan sia nyaksian ira sia nyaksianana lamun urang bahasa cenage we geus sarah teu meunang cenage kos kitu cenage cakolot we ada cenage lah kudu boga pendirian masyaallah iyalah urang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah syahadat teh ya bersaksi teh kudu nyaho geus lamun teu nyaho atuh teh kumaha nyaksiana nyaho teh geus sakadar ya wujud kidam bakal moga lapal liwat eta mah cangkang kudu nyaho kana eusina iyalah anu jelema nu ku Gusti Allah dibere kayakinan anu tinggi anu nyahoeun kana eusina syahadat anu kumaha eta anu wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum iman mana jelema nu ikhlas kuari ikhlas jeung sadar maca Quran ngadengu ge jaya maksud teh wow saudara-saudara sekalian unggal peutingnya na di kampung ka kampung eta ge aya muatan kan pos kitu hayu lamun ikhlas zadathum iman nomor katilu wa ala rabbihim yatawakkalun tawakal pasrah ka Gusti Allah udah jaikeun ieu mah ngomong doang tawakal berangkat ke Mekah kakarak bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim dibaca doa katawakalan aja eueuh artina tawakal teh segala rupa nyanggakeun pasrah sadaya-daya ka Gusti Allah karena tawakal eueuh anu diharap kecuali Allah eueuh anu diandel kecuali Allah harapan jeung andelan teh ka Allah bae geus atuh lamun bener-bener tawakal ka Allah moal mawa duit moal mawa bekal hiji Allah itu mana kuari nu aya mah aya ngaji ge ka dia mau bekal urang tawakal tu Allah hanya orang-orang anu dibere katawakalan anu tinggi lah jelema anu tawakal anu benar-benar di makom tawakul wali Allah ngan atuh nyana mah ngeunaheun ieu urang mah kan lantaran can boga makom
ini ke Surabaya beak duit otomatis kan udah menginjem ngajual nu aya atau nginjem harinya nama lantaran geus aya dina makom tawakul datanglah ke Surabaya haji udah balik ka dieu duit bekal naon atuh kan nya nama bisa peureum bae atau bisa dangdaunan cekel fah datang ka Tangerangkeun fet jadi duit atau geus teu kitu langsung bae nya nama peureum set hayang datang ka Tangerang atuh datang. Iya tuh cenah urang tawakal gitu mah bisa. Lain tawakal gitu bisa sia ngarah tawakalna hilang heseng. Kikituan mah babari. Urang ya tuh mun kitu mah cenah bisa tawakal lain kitu ngomongna salah sia. Tawakalna heula. Ulah ngomong aing tawakal kitu mah tuh bisa lain kitu. Aing saya ngomongna ye. Atuh bakana dibere kitu ge teh geus tawakal teh. Ki Ahmad ke Surabaya. Kumpul jeung Bung Karno jeung saha. Balik ka dieu. Duaanna deuk balik ka naik kareta. Deuk saurang teh deuk naik naon mobil apa kareta? Mana ya jang balik kareta eueuh sakeuna. Engke eueuh ge kunaon gampang nyokot ditangkal ka dong teh. Bacaan fut jadilah duit. Jang sakadar di Surabaya ka dieu teh ka Jakarta aya duit. Wah, lamun haji pendi kos kitu mal dagang karung. Atuh geus daunan di rorodan punyana. Aduh. Masya Allah. Nu mantak teh dibere ge eta maksudna bisi salah. Salah maksud. Tuh, tawakal ke Allah. Urang makan tawakal na teh kana sangu bisa seubeuh urang mah lantaran dahar geus urang tatagenan seubeuh kana dahar sanajan eta adalah adat satungtung urang teu dirobah tatagenan eta moal jadi wali moal eta kudu dirobah ku urang khariqun lil adat urang teh kudu ngabedah adat tu tatadina mun teh mah teu dahar lapar warima dirobah ku urang ulah dahar hayang coba lamun urang terus beda dahar bae dahar mal jadi wali mah penting urang teh ieu teh lamun teh hees waduh bahaya sebab ieu jadi adat kebiasaan urang teh kudu sare lamun teh sare 8 jam cak dokter mah 8 jam sampai sapeting teh atuh beak ku ngees bae eta mah atuh budak dikira maca sholawat atau ngees deui. Nah, dibuat urang ulah sare geus sayangnya. Lain saeutik bae. Kok bisa kos itu kebel-kebel dirobah adat teh nu biasa sare teh henteu, nu biasa sare ulah, nu biasa sare henteu. Nah eta teh sebab naon dirobah kitu mah hese katawakalan urangna ka Allah Gusti. Ja Gusti teh nyieun seubeuh teh sabab sangu ayeuna atuh bantak naon Gusti nyieun seubeuh ka abdi henteu kudu make sangu ja Gusti mah sagala-gala cak Allah teh atuh aing ge bisa atuh siana ninggalkeun dahar heulanan ieu mah duk ngaji bae nimbal hampura tuh Gusti urang salakalkan komunikasi teh jeung Allah teh jana aing mah kan nuturkeun sia cak Allah aing maha kawasa tapi aing nuturkeun sia kan bab ikhtiarna kan aing mere ka sia kan di sia kege Allah ikhtiar sia. Nah, urang komunikasi sakan jeung Allah. Mulai ku urang lalaunan dileungitkeun adat dahar. Terus ja beneran orang sia dibere ku Allah. Dileungitkeun kurang adat sare. Aing mere kakuatan ka sia. Sebab eta mah adat, tapi sia da heula kudu usaha. Ayo. Usaha urang sapoe 2 poe 3 poe bener-bener urang geus muringis kabelah dieuna set jaba beneran sia didelekeun ku Allah teh sebulan 2 bulan 3 bulan bener dibere kuat tek teu sare ge kuat asal nonton TV bae teu beres deui bae tuh urang usaha nah lamun geus dibalikeun ku urang kuarima urang teh geus ninggalkeun dahar dina waktu-waktuna geus eueuh berarti kan geus khariqun lil adat urang usaha ngebedah adat
nu biasa sare henteu, nu biasa make baju nu bagus henteu cumplang-campling jeung sajabana. Tapi kan sing hade lamun eueuh guruan lantaran kos kitu teh teu bisa ditiru-tiru. Boga maksud-maksud tertentu. Ulah asal cumplang-campling wae. Maksudnya sih naon cumplang-campling aing hayang jadi wali. Teu beres da kos kitu. Nah, kuari geus bisa. Geus berbeda kan, kuari berbeda. Mana? Ih, dek dahar, nya nama kuat bae. Dek nginum kuat bae. Nginum keur henteu masalah. Dahar keur henteu masalah. Sare-sare keur henteu masalah. Jadi sare jeung teu sare bangunna akur bae. Dibere kekuatan ku Allah seperti kos kitu. Geus, lamun geus kos kitu alamna berarti beda jeung urang nyana. Sebab alam urang mah alam dahar alam nginum kudu di waktu-waktu nu jelas, mun teu dahar teu kuat bisa kiceup bae. Tuh, ai nya nama henteu berarti geus beda kan alamna tuh nya nama alam kuat. Urang geus teu kuat. Sebab nya mohon ka Allah, janu Allah ciptaan Allah. Jaga ninganan Kangjeng Nabi kuateun Sina Abu Bakar kuat Sina Umar da naon bedana kabelah dieuna wali-wali Allah nu aya di urang Syekh Mansur Syekh Asnawi jakara ruwat atuh naon bedana jeung urang mah teu latihan doang latih urang tek kuat beda alamna geus kulantaran beda alam urang teh kuari mah bersih geus bersih zahir bersih batin bisa kadeuleu kuari mah makhluk-makhluk halus. Aya jin tuh kadeuleu tuh. Lelompatan tuh, lelompangan. Kadeuleu beda jin mah. Jenggotan jin. Bisa kapanggih jeung makhluk-makhluk halus, bisa jeung arwah-arwah. Ieu keur carita. Nah, iyalah tawakal. Masyaallah. Lamun urang geus tawakal tu Allah ijibe Allah menang perang menang nu sok dicaritakeun sering teh jelema greget jasa tangkal kayu anu sok disembah bae kemudian kujana dibawakeun kampak goblok sia nyarembah ka dieu setan buana roblok tol sia mama ka Allah ulah tangkal kayu sembah ku sia tol goblok punya nanduk diraga aja tek aduh setan datang set ulah kiai ulah naon sarembah ku jelema geus tah ieu mah amankeun bae urusan dakwah bae asal ulah dituar bae tayang tuar bae ih ulah galungan nya maribut jeung setan pan geleukeun setan mah aja pede orang kecekel Dua bari tabang. Tapi kan lamun jeung setan ku banyak kena. Setan. Tapi ya galungan jeung setan ge menang. Wah, setan dicekek ku nyana. Sanu bisa nyekek setan. Urang bisa nyekek setan berarti bisa nyekek hitut urang. Dicekek setan, ampun jeung setan ampun. Ampun sia, ampun. Geus kieu bae jeung setan amankeun gula. Ayo. Geus gula mah geus pokona mah amankeun. Hitungan ke dibere bonus dihandapkeun anggel ke cokot duit sapoe 5 dirham sakitu bae geus. Bener sia? Bener sia ieu? Bener kula mah moal jalir tiang ieu moal kula masuk dari paean we. Geus aman atuh awas ya nya. Namun eueuh duit 5 dirham cekek ku aing. Beres. Di dulu bener isu gak aya aja bener ieu setan yakin. Sapoe 2 poe 3 poe 4 poe kali 5 poe ngan 4 poe doang kuat dah kali 5 poe goblok setan sia. Tuar deui ku aing sia tangkal. Tuar ku aing sia tangkal. Bawakeun ragaji deui. Kongseng goblok sia. Di sembahan bae tuar sia ku aing datang deui setan. Ulah dituar. Kajian kumaha dakwah mah dakwah ulah itu. Teu bisa. Bohongan jalir janji siapa ini naon 5 dirham mana ulah dituar ulah gelut tuh jeung setan gelut eleh kiai eleh waduh anu tata dina jotosanana mantap dicek
kuari geus bisa ngajotos kiai aduh kawari setan kecekek kuari kiai cekek ku setan ayo kiai kemana ampun geus aman bae geus aman geus kula mah penting mah ulah dicekek kajian teh geus asal aman baik kajian teh dibere duit ya awas ya cek setan teh sekali-sekali deui sakai kunanda motif nu pertama nu mantak menang lillahi ta'ala ikhlas motif nu kedua nu mantak eleh 5 dirham tuh etalah sebagai contoh terus-terusan ka ditu nage urang dek ibadah ke Allah teh nu mantak berat mata berat celi berat hudang aya bang balu nur di luar ikhlas tuh di luar ikhlas tapi lamun geus ikhlas hudang jam sabaraha bae salat teh sabaraha rakaat bae ngeunah ieu lah tawakkaltu ala Allah bagian kol bagian batin tilu nomor ka hiji khosyah nomor ka 2 ikhlas nomor ka 3 tawakkaltu ala Allah bagian anu zahir 2 ieu alladzina yuqimuna shalah mukmin anu sampurna teh nyaeta jelema anu selalu ngadirikeun salat yaitu nabiha bihuquqiha ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat urang ge osok salat osok kadeule malah gegedena mah hayang kadeule kajeun Allah mah nyana gaib ieu gaib iman penting mah ieu bae jelema tatangga supaya neuleu bodoh ka masjid ge dak heuy ayo ka masjid ayo padahal hayang ka alam eta hayang ka alam tapi kan jelas bae salat kos kitu mah tah salat ambrang dong lain salat ambrang salat teh nomor kahiji salat syariat nomor kedua salat thariqah nomor katilu salat hakikat salat syariat mah anu dijelaskeun ku Gusti Allah anu tanha anil fasya'i wal munkar salat eta bisa tanha anil fasya'i wal munkar eta salat syariat geus lamun urang salat kemudian bisa ngahalangan tina munkarat tina fahsya nah ieu salat kakarak salat syariat lantaran salat geus teu daek maling lantaran salat teu daek korupsi lantaran salat teu daek ngabohong lantaran salat teu daek maksiat tah eta salat eta mah salat kakarak salat syariat nu kos kitu mah ngaranna lamun salat bisa tanha anil fahsya'i wal munkar sakumaha anu dijelaskeun dina Al-Qur'an eta salat syariat kos kitu ge eueuh jelemana ieu mah ambrang salat ieu mah ambrang tuh Masya Allah karim etalah salat syariat encan asup kana ayat ieu sebab ieu mah tadi ge innamal mu'minuna ayal kamilunal iman mu'min nu sampurna imanna bagian zahir nyaeta anu ngalaksanakeun salatna lain salat syariatna eta mah salat lumrah tanha anil fahsya'i wal munkar salat aya deui salat teh salat thariqah mah kuari geus mulai make perasaan salat yatuna biha bihuquqiha ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat tadi teh hak salat teh syarat jeung rukunna dilaksanakeun anu engke ka dituna teh bakal tanha anil fahsya'i wal munkar kuari mah make perasaan salat eta
ngahadirkeun rasa neuleuh ka Allah, ngahadirkeun rasa dideuleukkeun ku Allah, ngahadirkeun rasa ngadenge ka Allah, dihadirkeun rasa didengekeun ku Gusti Allah. Nu jelas mah ngahadirkeun kudrat iradat Allah jeung hayat jeung samana. Urang teh setiap gerak moal kaluar tina kudrat iradat Allah. Geus saturang nangtung urang teh kudrat iradat Allah, ruku urang kudrat iradat Allah, tidak urang kudrat iradat Allah, sujud urang kudrat iradat Allah. Tapi eta kudrat iradat Allah teh karasa kurang dihadirkan kurang kudrat iradat Allah geus liwat tina tanha anil fahsai wal munkar. Kuari mah geus dihadirkeun kudrat iradat. Apa aya anu robah di luar kudrat iradat? Mal aya. Apa aya nu cicing di luar kudrat iradat? Allah. Mal aya. Berarti pada hakikatna kabeh robah jeung cicing langit bumi kabeh saantero teu kaluar tidak kudrat iradat Allah. Nah, kulantaran ieu teh kudrat iradat Allah, urang teh kuarikeun salat. Aya dina kudrat iradat dikudratkeun jeung diiradatkeun ku Allah salat. Gusti. Loba nu gagah. Gusti loba nu sugih. Gusti loba nu harebat nu palinter tapi teu dikudrat diiradatkeun ku Gusti salat. Abdi mah ieu masyaallah sakieu ayana, beuki rendah, beuki tawadu, tapi beuki karasa kudrat iradat Allah. Iyalah kudrat iradat Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Urang ngucap Allahu akbar teh apakah lain kudrat iradat Allah atau kudrat iradat Allah? Begitu orang Allahu akbar kabir apakah lain kudrat iradat Allah atau kudrat iradat Allahu akbar kabir alhamdulillah katsir. Tah terus begitu orang seruku Allahu akbar apakah lain kudrat iradat Allah atau kudrat iradat Allah? Urang itidal Allah sami Allahu liman hamidah apakah lain kudrat iradat atau kudrat iradat? Lamun kudrat iradat Allah teh atuh berarti Allah jamual aya nu kaluar sifat tina zat. Atuh lamun sifat kaluar tina zat mah atuh bisa acak-acakan kudrat iradat Allah sifat Allah. Berarti urang karasa kudrat iradat Allah atuh karasa Allah na mulai geus lain salat biasa. Eta ge encan kaasup ka dieu. Encan kaasup innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajadat. Mantak ayat lain lalagaan. Sida Hasan nyaritakeun kula lamun ditanya, kumaha iman? Ah sakadar iman mah aya dua cak cenah. Iman aya dua, al iman imanani. Lamun iman sakadar amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi wa syarri minallahi ta'ala. Biasa. Tapi lamun iman nu kadua dina ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajadat qulubuhum. Kula ge ieu wallahu alam. Nah ieu lamun kurang teu dibahaskan pajar biasa bae. Gorenganan lain lalaga. Encan datang tah. Salat nu model kos kitu ge can datang atuh komo salat. Salat nu kumaha tuh? Salat anu geus eueuh iradat. Urang teh geus eueuh iradat. Jadi berarti eueuh iradat mah kos langlayangan. Langlayangan kan teu boga iradat dikenyedkeun teh kunu mentangna. Kenyedkeun set, ngaler set, ngidul set, turun set. Urang seakan-akan langlayangan. Allahu akbar teh lain urang. Ai tadi makan karasa kudrat iradat Allah. Ai kudrat iradat Allah teh kapan meureun sifat Allah. Ai sifat Allah teh meureun Allah. Aya di urang Allah teh. Wah, geus mulai ngakal nih. Tah, ieu geus sagala bahasa keulana kan. Kuari mah geus aya. Tadi makan ngahadirkeun perjalanan korekat kuari geus aya, geus eueuh. Nanaon ja nu aya ngan Allah dah. Allahu akbar. Geus salat baginya nama geus teu aya waktuna. Lantaran eta geus datang kadinya mah bakal natea zaman hiji bae beurang peuting tempat hiji bae wahdaniyah fil zaman wahdaniyah fil makan jaeta mah perputaran matahari atuh aya beurang jeung peuting ge aya beurang aya peuting tah panon poe dari ka panon poe di luhur beurang dari ka panon poe di hadap peuting ja zaman lama ieu keneh ieu keneh ya nu kurang kuari keur dicicingan teh beurang atuh panon poe na bae di luhur urang cicing we di dieu panon poe ka handap atuh urang di dieu bae teh cok geura diuk bae urang di dieu datang ka isukan datang ka isukna deui nu berputer mangan panon poe doang atuh deuk naon ka babawa ku panon poe urang deuk naon ka babawa ku panon poe heuy ngampi kunaon magrib
kabawa ku panon poe kan berarti kabawa ku panon poe eta mah kos kitu mah eta mah jang budak orok orok eta mah kos kitu mah ibadah masih kene aya kos kituan orok lantaran eta mah kabawa ku panon poe kalau bawa ku waktu nu bantak wali mah eueuh waktuna salat teh disebut salat daim terus-terusan ya salat nya nama salat teh terus-terusan itu cenah waktu makruh ulah nyaritakeun waktu makruh nya nama geus eueuh pikiran ke mukrah makruh terus bae cenah mah salat tah lamun jelema alladzina yuqimuna shalah anu ngalaksanakeun salat terus-terusan yatuna biha bihuquqiha anu ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat geus puguh syarat jeung rukunna wari tarik perasaan-perasaanana melalui ayat nakli wari dibere ku Allah perasaan datang ke perasaan blok ya Allah nikmat amat aya di dinya idza wasala abdu biha summi'a arifan billah asal geus datang ka dinya disebut ma'rifat ka Allah Allahu nurus samawati wal ardh mathalun nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu kana kaukabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyyati wala gharbiyah. Nah seakan-akan ilmu makrifat eta di jero kacana aya kacaan deui di jerona aya palitna hurung tapi eueuh minyakan ngagenyai ka mana-mana. Nah di awak urang teh aya makrifat seakan-akan dibungkus ku awak teh dibungkus deui kunaon kitu ngaranna daging dibungkus aya dina kolbu teh sonubariun sagede ke lain kolbuna di jero eta teh aya makrifatan ngagenyai ka mana-mana cek geus jana aya di dinya nikmat geus sekeun geus ka Allah antak sok dicontokeun ari eta Syekh Khalil Bangkalan ketika nyana salat di Tuban di maguruna ketika guruna teh pas magrib nu sok dicaritakeun Allahu Akbar nyana seserian bae ngajalakatak datang ka kaget guruna teh kunaon ieu budak seserian bae beres salat siapa tadi yang ketawa bejakeun eta seserian bae nyana seserian ngeganggu kamu yang gitu-gitu lantaran dicarekan baik kenapa kamu ketawa-ketawa nyana ngomong saya bagaimana nggak ketawanya emang atuh di hati guru katanya di sini ada nasinya banyak di sini horenganan eta teh guruna teh lapar hayang dahar nah kababawa sholat tuh lamun Syekh Ahmad adina Imam Ghazali bunga makmum ka Imam Ghazali datang ka bebeja Imam Ghazali ka mana ayeuna dipanggil kapan adina sanggeus dipanggil cak adina Imam Ghazali ma atuh deuk kumaha abdi ngamakmumna ka Ghazali lantaran di jero hatena aya getihan kajakeun Ghazali emang aya getihan Masya Allah horeng adi geus leuwih hebat kula teh keur ngaijtihad bab head manhead bageti eta kadeuleuh kan Masya Allah etalah salat jelema ahli makrifat batak nya mah atuh kadang-kadang ngamakmum kadang-kadang pilok jarang lolobana mah jarang mantak di lembur nu jero ka masjid eta buat teuing Imam Abu Yazid al-Bistami ditanya minaina anta takulu wa tashrabu di mana anjeun dahar jeung nginum sedengkeun anjeun mah kapan laka sabak teu usaha teu naon dijawab ku Imam Abi Yazid al-Bustami min haitsu yarzuquhullahul ba'udah di arah anu Allah ngarizkian kareungit afataro apakah anjeun leuleuh ka reungit boga perusahaan henteu reungit boga sok dagang henteu reungit nyana osok kitu ngaranna kuli henteu tapi eta dirizkian bae ku Allah tah
sakumaha Allah ngarizkian ka reungit sarua jeung ka kula ge ngarizkian teu kudu dagang teu kudu tani teu kudu nanaon bakal dirizkian bae eta lah tawakal kula ka Gusti Allah Masya Allah menang 2 poe salat ngamakmum Allahu Akbar ngamakmum biasa wali ge ngamakmum oh masalah kan sah ngamakmum orang wali bukan lain wali sah sallu khalfa fajirin wa birrin salat bareng kabeh tak tukangeun jelema anu fajir jelema anu birrin bagus sah bae masalah lamun kuat ngan kulantaran biasa teu kuat urang sebab perbedaanna jauh jarang ngena ngamakmum biasa Allah beres ngamakmum imam nanya Masya Allah mama ditanya deh min aina takulu atas sebuah lakasabalak ai mama di mana ieu dahar jeung nginum sedengkeun teu kasaban mama Masya Allah cik imam abuya gedang geus tungguan heula sakedeung aing deuk salat heula komo ke beres kodok kakarak aing ngobrol jeung sia teu sah salat aing Allahu Akbar nyana salat beres eta imam kan kaget teu sah ya aing sakieu hebatna sakieu teh mamang teu sah beres ditaja deui salat entos mamang entos pan mamang teu sahkeun ai sia ka aing nanya di mana dahar di mana nginum berarti sia teh jauh ka Allah lamun sia teh jauh ka Allah aing ngamakmum ka sia atuh aing mah nya ngamakmum ka jelema teh jauh ka Allah goblok sia teu sah aing salat aing ban urang mah kuari teu sah kabehan salat kitu imam lagi waduh PNS magani budak lamun teu boga ijazah mah teh dahar oh tah mah jararo kudu dirampe tah mah kos kitu mah imam tah Imam Abi Yazid al-Bustami kos kitu goblok aing sia nanyakeun di mana dahar di mana nginum aing teu kasab berarti sia teh nyoka pangeran manya aing ngamakmum ka jelema nu teu nyoka pangeran teu sah salat aing kodok sia kan bener eta ngomong kos salah tapi bener kos bener tapi salah lu jelas lah ahli Allah eta lah pangkat kamal nah jelema-jelema anu geus sampurna dina kaimananana salat bakal berbeda sebab naon moal karasa capek salatna indah jeung nikmat sebab lainnya anak aya energi-energi anu ku Allah dibikeun dibere ka jana sehingga urang nu neuleukeun nyana nu kaget salat itu kurang Masya Allah kudu dices bareng ieu mah Allah Akbar Allah Akbar lainnya nu salat perasaanana dibawa geus dibawa ku perasaan nu lain perasaan urang eta lah nu hese dicaritakeun geus tawanya nama jam sabaraha bae peuting salat sadaek nanya Allahu Akbar eueuh kacape Allahu Akbar biasa beurang biasa eueuh kacape sebab eta perasaanana lain perasaan urang kieu itu lamun perasaan urang nu ieu mah tuh sarua jeung urang atuh capek salat duha 8 rakaat bae geus mun sang mangsing guys aing mah moal 8 pa isuk mah mah kunaon pargol 4 lah aing isuk mah turun 4 pegel keneh 2 lah jadi henteu ka dituna sebab urang bangsa ngan urang mah hayu bae terus hayu bae engke ge dibere ieu ku Allah engke ge dibere set lamun urang terus bae kan ulah ngarep-ngarep dibere teh mah rahasia Allah eta mah rahasia Allah aya nu dibere aya nu henteu aya nu dibere aya nu henteu ngan ketika dibere urang lagi bisa kaget oh ya Allah ya Rabbi bere kuat sih dibere hampang sih dibere tenang sih dibere tentrem sih dibere plong mun dicaritakeun memeureunanan hese nyaritakeunana lantaran aya perasaan-perasaan anu di luar perasaan nu biasa iyalah jelema anu terus salatna anu salat hakikat anu salat hakikatna disebut salat daim anu geus ngarasakeun nikmatna salat
jadi salat eta ngeunaheun sakumaha Kangjeng Nabi nyaritakeun bahwa salat eta nikmatna luar biasa ngeunaheun salat ialah alladzina yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun mukmin anu sampurna teh nomor kalimana bagian zahir yunfiquna mimma razaqnakum nyana mekenan merean nganapakakeun harta-hartana anu menang pamere Allah di jalan Allah fi taatillah lantaran teu ngarasa boga dirina jaya manu aya di leungeun teh ngan sakadar dilewatkeun ku Gusti Allah geus atuh ieu lewatna melalui leungeunnya na teh berarti seakan-akan ieu harta teh titah dibangunkeun titah dibikeunan lain urang diempok-empok pake ninikmatan ngeuneunahan hartana teu eureun-eureun terus bae dibikeunan ieu lah mukmin anu sampurna geus eueuh pijelema anak tuh hese urang mah ku hari mah mun kakak urang boga mobil urang henteu aju urang nginjem ka kakak teh sia emang deuk ka mana cak kakak teh ibu gua di Bogor naon iya ya perlu heula ngolotan lah kieu bae lah daripada make mobil mah geus katenggor mesin naon tah ongkosna bae eta teh min jumlah ti pelit eta kos kitu pelit eta kos daekan keneh mere ongkos daripada mobilna pelit eta kos kitu eta dereuskeun eta mere aya geus teh kudu make mobil kakak mah geus bae ala kadata mere rokok bae aduh geus teh mah pohara jauh tabaka mukmin kamil jauh di antarana jelema anu moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir teh di mana ya harta nu ngarenggen di imah datang ka isuk moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir alaihi salam lamun aya harta ngarenggen di imah urang teu dibagikeun eta teh halang tina kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir alaihi salam jadi lamun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir ulah aya nu direnggenkeun deuk sare beakeun kabeh tuh ya Allah ya Rabbi cek Sayyidina Ali lain jelema minal muqarrabin lamun jelema masih kene ieu neundeun ieu jang isuk lamun masih kene boga pikiran ieu harta jang isuk eta teh ulah boga pikiran bahwa nyana luhur pangkatna laisa minal muqarrabin lain ulah aya pikiran jang isuk ulah aya gitulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala masyaallah karim nah ialah jelema anu mukmin kamil razaqnahum yunfiquna mimma razaqnahum selalu nganapakakeun harta-harta anu menang pamere Allah dinapakakeun fi taatillah dina jalan Allah subhanahu wa ta'ala urang keur boga tuh masjid bangun urang tuh majlis bangun tuh pondok bangun fakir miskin kemudian yatim piatu hayo terus jalan-jalan kurang bagus ayo geus teh kudu ngadagoan ti bupati geus pokona mah kurang we jalan-jalan cai ayo kena rapi yunfikun fi taatillah taat Allah engke jadi bere rasa ku Allah nikmat geus teu nganggap perhatikan kana harta urang teh nu mantak embung ngabangun jalan cai embung ngabangun jalan embung ngabangun musola embung ngabangun masjid eta teh hook ka harta berarti urang memiliki ka harta eta lah hijab antar urang jeung Allah ku harta eta lamun tah udah hentang ngomong namanya lu bangun hampang kayak gitu hijab eta antara urang jeung Allah
mentak ditapakuran kurang kena kayak jadi jelema luhur lain zikirna zikir mah gampang lain zikir mujahadah merangan nafsu riyadhah ngajar nafsu tapakur awak naon sih duku sia dipake karesep kuari naon asana sia jadi teungeunahan amat bawa ibadahna maka di umur teh jauh bawa isuk bawa kapageto contoh nusa umur jeung sia tuh bari geus aya di leuweung sia ge moal kebal deui kajian kuku mah ge ican ngeunah keneh bae hayo coba naon nu mantak ieu teu ngeunaheun ibadah salat segala salat segala naon gitu ngaji Quran segala naon aya naonan sia naon pake karesep kuari timbul ge urang resep naon ka naon gitu kajawab urang resep anu misalnya orang resep motor ai motor sia pake karesep memang sia jeung ka mana endeu ka mana sapira sia itu cenah aya jahe tuh sia makan tapanya kita tangos gitu segala jahe segala naon atuh ngaca buuk sia deuleu buuk geus pararuti goblok tah bakur urang ya Allah RW sia mah ku tolol teuing nah iyalah naon anu engke dijawab urang sia resep tentang naon resepna sia masih kena resep kana dunia sedengkeun dunia bakal ditinggalkeun ulah ka halangan ku dunia ulah kitu katipu ku dunia sia isuk pageto sia paeh dunia ieu ditinggalkeun terus bae ku urang dipaksa urang teh gitu kebal teu nganggap urang kana dunia teu nganggap urang kana dunia oh ieu mah aya uli ge uli kurang tekadahar ku keluarga tekadahar dijikeun teu datang ka tah eta jelema pelit eta kos kitu weh kuari gong sepacoy kue Cina ya kue Cina teh kapan sapoe 2 poe 3 poe mun teu kadahar atuh pan eta mah bisa pake nimpa anjing teas dana mah tuh nah ieu lamun kurang diantepkeun teu atuh mantak naon bikeun sih geus keretan dar geus sia ngejalar geus bikeun ka batur bikeun pong bae urang pikiran mah ieu mah lain datang ka bulukan Masya Allah tah eta hese tah geus kitu tah hese jasa ya Allah deui di Limbangan Garut Limbangan Garut eta sok kapanggih bae jeung Kangjeng Nabi Khadir aya nyana nyaritakeun saminggu didik maot sababaraha kiai ngalayan kadinya nyaritakeun bahwa kula unggal malam Jumat kadatangan Kangjeng Nabi Khadir masyaallah karak saminggu maot teliti jak kiai kan kiai panjenengan lamun aya makanan anu teu dibikeun moal kadatangan Kangjeng Nabi Khadir tapi nyana unggal malam Jumat jeung Kangjeng Nabi Khadir sedengkeun kiai eta kuehna loba nyana bingung tah sejen kiai teu kaharti eta ditu naon kitu ngaranna aya hiji kiai ngimpi kapanggih jeung maneh barang ngimpi lain kitu kula mah di imah teh kapan boga kamar sorangan ieu imah geus teu dianggap dibikeun ka pamajikan jadi kula mah di kamar tah sorangan ieu imah geus lain nu kula nu pamajikan nu anak kabehan los ieu kue ke lain nu kula tong urusan nyana kula geus misah teh macak kana jeung nu kos karang itu tadina impian teh kula mah ieu bae imah kita baga baju dengan sakadar 2 ieu dipake nu ieu diseseh ieu dipake nu ieu diseseh ngan sakadar sakeu imah lain nu kula segala rupa lain nu kula jadi geus teu boga naon tak urang ge bisa kos kitu masalah ngeunah ongko di mun hayang nyokot kadinya oh mau datang atuh sia ya Allah diurang di Tangerang aya di Tangerang sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir aya catatan nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir teh kan lain catatanana Jawa Timur kuari Jawa Tengah Jawa Barat Tangerang misalnya
kuari ge aya catetanna nu sok kapanggih Kanjeng Nabi hadir sisa eta ulah hayang nyaho wah aya geus ta eta aya kacat duduk kapanggih di Mekah nu kapanggih di urang anu bisa nambah iraha bae hayangna ari henteu ditambah henteu datang tapi lamun hayang kapanggih bisa eta kan aya catatan-catatanna di jelema-jelema tertentu gitulah seputar ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Nah iyalah jelema nu mukmin kamil wa mimma razaqnahum yunfikun teu hook harta dinapakahkeun di jalan Allah lantaran teu ngarasa nu nyana naon bae ieu harta nu datang ka nyana titipan ti Allah lain nu kula geus gampangeun jasa lamun endek ditasarufkeun teh gampang. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Nah iyalah jelema nu kasifatan bima dzikra kudu tadi teh hiji jelema nu sieun ka Allah, nomor kadua nu ikhlas, nomor katilu nu tawakal bagian batin, nomor kaopat da anu salat bae anu salat teh salat hakikat, nomor kalimana anu teu hokok nambahkeun hartana ialah humul mu'minuna haqqan. Ialah jelema-jelema nu mukmin kalawan nyata imanna. Urang mah kan iman teh bisa dinyatakeun ku ari urang. Teu bisa dinyatakeun, guluang galeong. Mendak Syekh Kifudal bin Iyad ditanya, "Ari iman anu nyata kos kumaha?" Sok aya nyaho Syekh Kifudal bin Iyad. Henteu kula mah hayang nyaho be. Ieu ayat ieu humul mu'minuna haqqan mukmin anu hak mah. Mukmin anu hak mah bari kieu nya ye. Mukmin nu hak tah lamun kopehanna digilirkeun gitu tah. Nya ka masjid ngagiler masjid oyag. Dikitukeun deui ku nyana. Sakageteun nanya kaget. Cih, tah eta mukmin hak. Masyaallah. Bebeja tah. Jelema teh eta nu tas nanya ka Kifudal bin Iyad. Bahwa Kifudal bin Iyad teh kos kitu. Bisa orang nanya deui geus menang sababaraha poe. Mama, hayang nanya. Wah. Ai mukmin anu hak tah ulah hayang nyaho mukmin hak mah. Disebut mah ahli Allah. Henteu kula mah penasaran. Mukmin anu hak kus mah mukmin anu hak. Mukmin anu hak mah lamun kopehna digular-giler tah oyag ieu taneuh. Begitu jana oyag-oyagan kutek-kutek. Geus stop. Stop. Eta mukmin hak yakin. Babarieu masuk ka ditu sidit. Tak jadi mukmin hak mah geus kun fayakun Allah dibikeun ka nya. Dek hayang naon? Deket. Hayang ka Mekah dideketkeun set lengkah. Masyaallah kari. Dek hayang duit daun cokot. Dek hayang kumaha dek hayang sayangannya anak embu urang mah pan gua loba ka hayang mah tak teu dibere ku Allah. Geus bunga. Satu pulau bakaya atuh kitu bae henteu. Bari barang berapa wali Allah mah ji na naon make raribut cenah di Indonesia wali Allah mah kitu dik naon raribut atuh jak kabeh ke nang Allah. Ye kariman na naon penting mah hayu ibadah tuh ka Allah. Kitu kan wali Allah mah. Endeu kumaha ge kajian teh. Urang lamun nyaritakeun jeung wali Allah mah hese. Sebab naon? Sebabnya nama ngagunakeun teruh. Ai rumah kapan atuh endeu kumaha ge bisa bae. Urang kuari sholat di majelis bisa, sholat di masjid bisa, sholat di musola bisa. Kebeneran urang nyaba ye ke Jakarta. Kebeneran urang dek sholat di Mancek, Gong Sipacoy. Urang nyaba ka ditu. Saya mau sholat. Oh nggak ada tempat, ada juga itu kelenteng. Antum sholat di kelenteng gak masalah. Jangan sholat mah iya. Sholat Allah Akbar di kelenteng urang. Sing hade bae Gong Sipacoy na hudang. Nah, jadi makin luhur teh makin bebas, makin teu bermasalah. Dikaon teh masalahkeun ai urang bae ulah nyaritakeun batur. Eta mah urusan batur, urang bae ku ari mah geus datang ka mana ibadah ka Allah. Nah, kos kitulah jelema ngan eta kan hese hayang datang ka dinya teh urang mah kababawa ku pikiran-pikiran luar. Urang mah kababawa ku pikiran luar mantak ketika salat teh arasuk ka dieu.
pikiran politik, pikiran ekonomi, pikiran budaya asup Allahu Akbar lain sholat kayak golkaran di jero ieu Allahu Akbar beres nailah mu'min haqqo ya nenu bener bila syakin lahum darajatun inda rabbihim lahum tetap ke para mukmin anu jelas anu hak bogaan pangkat di sorga inda rabbihim munggu pangeran di sorga naga atuh lain deui boga pangkat teh hartina darajat anu beda jeung nu sejen nomor kahiji ke mursalin nomor kadua ke nabiyin nomor katilu iyalah jelema-jelema nu ngabogaan darajatun inda rabbihim 100 derajat bedana jeung jelema biasa 100 derajat bedana ye diatu darajah urang lamun aya dina mukmin hak jeung nu sejen 100 derajat sadarajatna diukur kieu sadarajat teh ku gede-gedena eta darajat andai kata bumi jeung langit diasupkeun ka derajat nu eta asup kabeh sedangkeun nya nama 100 derajat geus hese jaritakeunana masyaallah kunaon eta ku hese-hesena ikhlas ku hese-hesena hayang jadi mukmin haqqo ku hese-hesena innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum seja anu ngageter-geter sieun ka Allah sehingga beusi salah mana jelema seja anu ikhlas teh mana seja anu tawakal tu Allah teh mana anu alladzina yuqimuna shalah anu salat hakikat nu mana anu wa mimma razaqnahum yunfikun iyalah nu 100 derajat bedana masyaallah wa maghfiratun jeung pangampura bisa satu tamah manehana lamah engke di dituna ditambahan deui wa rizqun karim ieu kesenangan anu pohara fil jannati di sorga ieu teh geus lain kesenangan dahar nginum jeung awewe lain wa rizqun karim teh ukuran urang rizqun karim dahar nginum sagala aya urang mah kan ka sorga ge ka sorga ya urang mah hayalana eta sia hayang ka sorga hayang emang di sorga mah daharuna sagala rupa bidadari ge 73 woi ngejepret deui weh sakumaha karet burung urang hayalana eta sebab pikiran urang mah datang ka dinya ieu mah lain rizqun karim teh kenikmatan ruhani anu kuari bae ge kenikmatan ruhani mah geus hese babandinganana nu mentok sanggup cicing bae di imah sorangan sanggup bae cicing di kamar sorangan beurang jeung peuting teh lamun teu boga kenikmatan moal dae nu batak nya wani di imah sorangan we malah indah mun ditinggalkeun ku sasaha teh nikmat sorangan eta teh kan aya kepuasan ruhani nikmat nu batur teh nyahoeun na ieu rizqun karim di dunia baheula geus dibere kanikmatan ruhani nu luar biasa di akhiratna dibere darajat rizqun karim 100 tikaleun tibatan di dunia ya Allah ya Rabbi lain bantrak-bantrakeun innamal mu'minuna ayat ieu pohara jasa ayat jelema-jelema anu ngabogaan iman anu sampurna disebut iman kamil anu geus kumaha nyana bae geus kumaha nyana teh cak Allah geus diserahkeun ka anjeun nyanana embu sebab tawadu beuki luhur beuki tawadu nyana mah anu bisa mi'raj setiap saat bisa mi'raj lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun Isra Mi'raj Isra Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa lailan ti peuting digambarkeun ku ayat ieu mah artina lailan teh poek berangkat urang ti popoek neangan cacaan artina popoek teh syariat mah poek bae leumpang ka mana bae ge poek cek ieu haram cek ieu halal cek ieu meunang cek ieu asoh cek ieu sahih cek ieu dhaif cek eta poek ngaran leumpang dina syariat digambarkeun Asra minal masjidil subhanalladzi asra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa lailan peuting poek gambaran teh poek urang leumpang dina syariat begitu naik mi'raj kapanggihlah Kangjeng Nabi di Sidratil Muntaha caang wan syaqqal qamar
naon kitu ngaranna bagi cacang teh artina kitu kapanggih jeung Allah lain Allah aya di luhur tetapi Kangjeng Nabi dibukakeun hijab di Sidratil Muntaha ieu teh Mi'raj turun Kangjeng Nabi set epang di alam nu ieu atuh lain sebab atuh lamun di alam nu ieu mah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sabaraha jaman sabaraha poe sabaraha bulaneun aju naik ka luhur udah pake naon ulang alik mah ulang alik lain alam nu ieu nah lamun Kangjeng Nabi kos kitu aturannya bisa iyalah alladzina yuqimunas shalah jelema nu salatna mi'raj ka Allah nu mantap hasil mi'raj teh salat hasil mi'raj teh salat dengan salat urang bisa mi'raj ka Allah salat urang teh nu salat nu bener bisa mi'raj ka Allah carana awak urang mah ieu mah buatan Allah tina taneuh di jero awak urang aya ruh di jero awak urang aya kolbu di kolbu aya Allah toapkeun roh urang gerageh di kolbu urang bakal mi'raj gerageh mun teu mi'raj ngajedag seperti gitulah ahli-ahli Allah eta secara global lah seperti eta praktekna tetep baik kudu boga guru teu bisa dipraktekkeun kitu bae teu bisa sebab naon sebab cara narik napasna cara pereumna cara ngahadirkeunana lamun encan mujahadah encan riyadhah jeung encan zikir tafakur mal bisa padahal ayat mah geus aya di urang tanda-tandana geus aya di urangan meraktekkeunana kudu boga guru ngaranna ieu lah guru mursyid ngan ieu mah keur carita alladzina yuqimunas shalah jelema nu salatna salat hakikat artina salat hakikat mi'raj teh kapanggih jeung Allah Kangjeng Nabi mi'raj kapanggih jeung Allah urang salat kapanggih jeung Allah pan urang mah salat kapanggihna jeung motor mah lulu di dieu ieu motor mobil eta onam deureus pasikeun elektronik eta jeung urang Karawang mamanya salat kapanggih jeung itil teu beres satu salat ya Allah ya Rabbi iyalah mi'raj alladzi la yuqimuna shalat nah iyalah anu bakal dibere lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqun karim bakal dibere darajat bakal dibere maghfirah bakal dibere rizqun karim rizki anu indah anu mulia rizki ruhani kama akhrajaka wallahu a'lam.